Eh, Apa ke mana? Ka Pak Lurah janjian kulit kembang tadi teh geus ka wartawan. Halus kembangnya, beli kuy lah 30. Pak Lurah harus sepun, Bu. Beli 30. Ke suami mah hargana. Eh, sabaraha ini? Wah, itu yang geus janjian jeung Pak Lurah salawe. Geus 30 kuy beli tuh. Pak Lurah ge oh, geus janji salawe ulah ka mana-manakeun cenah kembang teh. Wah, edan dagang teh. Ya ada ieu mah ngagugu Pak Lurah. 30 mah dijual. Ah, mereka Pak Lurah wae dijual ge mah. Ah, sudah nih ya Pak Lurah mah ieu ah. Mau beli dua siki deui ya teh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, karagasan aya ya. Eh, gini, apa Oh, kan mau pesanan Pak Lurah. Oh, bener. Kumaha bade jantenkeun teh? Jantenkeun mau jantenkeun. Oh, ya ya tiap pohon aku teh jauh-jauh. Kayak Pak Lurah, kayak punten Pak Lurah, punten. Hah? Itu geus dibeli ku abdi Pak Lurah. Obatnya aya yang salawe. Pak, abdi 50 bayar. 30 ku abdi tos jadi. Pak, abdi 50. Wah, ini yang salawe tadi teh. Urang nu salah apa kumaha? Untung 25 oge, salawe teh ya. Si abah mah untung. Bayar bayar 50 Pak abdi. Ah, teu kaharti ku abah mah yang 25 wae. Asa jangan. Iya,